Hujan ngagebret pisan pamirsa. Uluh eta mah hujan badai dordar gelap teh nya. Dugi ka leungit patung sapatu Uluh. sebenarnya. Eta teh patung sapatu teh leungit teh nuju di Semir. Engke mah aya deui tang. Aya deui kitunya jantan abi oge teh ka mana sapatu gitunya ieu teh dilelang tapi di pre-love teh gitunya. Tas dibuka ieu teh ku LS Paswanja SMP Pasundan hiji Bandung pimpinan Bapak Nana Mulyana SPD MSI. Leres pisan. Nuju anco? Manco. Atanapi nuju ngantosan PPDB ieu teh. Bari ngantos PPDB aya panitia anu standby. Oh, standby. Nonton bareng. Nonton aya TV di sekolah. Aya TV Agung. Woi, aya TV Agung. Tukang Iko jantan beki Agung gitu umanya. Nah, ini kosong ya. Kela, biasana ya aya 5-an pamirsanya. Ayeuna jantan genap gitunya. Tukang kacapi. Kunaon eta? Hujan. Eta kabanjiran tapi palid. Palid. Aduh ya Allah. Mugia jeung kacapina jantan berkah. Amin. Orang buka heula ku sindirannya Neng Cika Nari Salsa Kang Doni Kamaroko ayeuna tos dinten Salasa ulah hilap bruk brak sareng Kang Iko. Ayo guys. Ayam paling kebanjiran mengenai Sampurasun. Wilujeng tepang, wilujeng nyakseni sareng acara anu maneu tiap dinten Salasa. Brukbrak TPRI Jawa Barat. Wilujeng nyakseni sareng lingkung seni SMP Pasundan hiji Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana wargi TPRI Jawa Barat kumaha daramang sadayana tepang deui sareng sim kuring saparakan cati lingkung seni SMP Pasundan hiji Bandung. Dina acara anu maneh teh nyaeta brukbrak wilujeng nyakseni dera. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana, kaharti masalahna, tetep aya aturan, mibutuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung gak pentingan, brukbrak dina dialog, sangkan nembrak-brak masalahna, jujurna silih asah asih asuh, sangkan nembrak-brak masalahna, rakyat cinta marentah, brukbrak. Alah, kumaha cenah Pak Ajang? PPDB? Ayeuna teh nuju PPDB Pak Ajang. Mohon. Iya. Ramekeun. Hartina transparansi. Cirina demokrasi. Sajalan reformasi. Urang tetep ngahiji. Ku jalan bruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.
Kumaha daramang. Alhamdulillah. Seperti biasa we dibuka ku si sindiran. Orang jalan-jalan tapi jalan-jalanannya rada tebih. Hujan kita. Nah ini kosong ya. Kela biasana ya aya limaan pamirsanya, ayeuna janten genap gitunya. Tukang kacapi. Kunaon eta? Hujan. Eta kabanjiran tapi palid. Palid. Aduh ya Allah. Mugia jeung kacapina janten berkah. Amin. Orang buka heula ku si sindirannya. Neng Cika nari salsa. Kang Doni kamaroko. Ayeuna tos dinten Salasa ulah hilap bruk-brak sareng Kang Iko. Aduh tadi tos dibuka ieu teh ku LS Pasuan Jas SMP Pasundan hiji Bandung pimpinan Bapak Nanam Mulyana SPD MSI. Leres pisan. Tujuan cok. Manco. Atanapi nuju ngantosan PPDB ieu teh. Bari ngantos PPDB aya panitia anu standby. Oh standby. Nonton bareng. Nonton Aya TV di sekolah. Aya TV Agung. Aya TV Agung. Tukang Iko jantan beki Agung gitu umanya. Aduh, pamirsa kumaha darama mugi wae dina ginanjar kawilujengan Allah Subhanahu wa taala ya. Atuh kumargi kitu teh ayeuna teh masih kene pandemi Covid-19 tah bade ngemutan heula ieu ka pamirsa bruk-brak pikeun nerepkeun protokol kesehatan secara ketat oge secara maksimalnya. Teras oge ngarojong program pemerintah nyaeta vaksinasi teh. Ayeuna mau kula lengkap. Ayeuna di Cibadut tujuh hujan ngagebret pisan pamirsa. Uluh eta mah hujan badai dordar gelap teh nya. Dugi ka leungit patung sapatu Uluh. benernya. Eta teh patung sapatu teh leungit teh nuju di Semir. Ke mah aya deui tang. Aya deui kitunya jantan abi oge teh ka mana sapatu gitunya ieu teh dilelang atarapi di pre-love teh gitunya. Nah, ieu teh temana kan tadi tos disepil alias tos aya kisi-kisina tapi bade bisa pertos biasalah. Ieu si sindiran deui lah. Kacililin aya tukang urut. Iya Ya urang Cililin ieu. Mana? Iya urang Cililin Gunung Halu. Upami istri mah nya tukang wajib. Moal mungkin tukang urut. Ya, tah. Kacililin nya aya tukang urut. Ka Garut meser embe. Domba aya. Ai anu very good. Tah. Pemerintah Provinsi Jawa Barat siap PPDB. Tema tanapi jejar dina dangat ayeuna teh nyaeta PPDB Jabar 2022 SMA, SMK sareng SLB siap dibuka. Siap. Kumargi ayeuna teh upami urang ninggal di media sosial teh aya launching. Atanapi ieu teh aya istilah nama ngareurah-reurahna ieu teh PPDB dibuka. Tah urang teh baris ngabubrakeun hal eta. Tah aya 3 narasumber di dangat ayeuna. Sadayana teh aya ketua, aya wakil, aya ketua. Nah, ya, anu kahiji anjeunna teh salaku ketua Forum Aksi Guru Indonesia atanapi Fagi Jabar. Anu dipihormat Bapak Iwan Hermawan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Kumaha Mang? Alhamdulillah. Mangga diaturan. Nah, Pak Iwan mah benten Sampurasun. Kunaon eta jantan Ultraman? Nah? Oh, semangat pagi. Oh, pagi. Tapi Kang. Pagi, Bapak. Pagi. Kang pantun, jalan-jalan ke stasiun. Jangan lupa beli ikan. Walaupun aku sudah pensiun, jangan Anda lupakan. Pensiun Kos purna bakti. Tapi masih kena eksis. Purna tugas, udah berbakti mah sampai mati. Tapi masih kena eksis ya. Iya, profesor. Provokator. Oh, provokator. Abi teh nyarios. Mohon, lu nyarios anjeunna nya. Tah, anu kadua pamirsa ieu teh janten wakil koordinator PPDB SMA, SMK sareng SLB tingkat provinsi nu dipihormat Ibu Dr. Dian Peniasiani MED. Hai, Ibu. Sumangga linggih Ibu di haturana. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Mangga diatur.
babaturan Ibu. Mangga. Kayak lagu itu karunya si Ibu tadi tos. Sok Ibu, ieu mah nya tos anu kode teh nya kan Ibu tos rada ngibing gitu. Di tos di pasian api upami abi bade calik biasa make lagu. Muhunnya. Tah, upami tadi kan aksi nu guru atos ya, wakil koordinator atos tah. Ayeuna pamirsa, saku ketua forum orang tua siswa atarapi Fortusis Jabar anu dipihormat Bapak Dwi Subawanto. Waalaikumsalam. Rampes, mangga. Nya wakil ti guru atos, tas oke wakil koordinator PPDB SMA SMK SLB tingkat provinsi atos. Ti wakil orang tua oge atos ya. Lengkap ayeuna urang baris ngabruk-brakeun kumaha ieu teh siap dibukana. Siap nate kumaha tah? Urang bade abi bade cari heula nya satacana. Moal dimusikan. Teu dimusikan, abi bade cari we. Mohon biasa mah. Mohon ya, aduh. Kumaha daramang Bapak Ibu? Alhamdulillah. Ayeuna teh bade urang teh ngawangko ngeunaan PPDB Jabar 2022 SMA, SMK sareng SLB siap dibuka. Tah, tapi satacana pamirsa urang bares ningal heula ieu teh tayangan khas ti Ais Pangampi Brukbrak TVRI Jawa Barat. Penerimaan peserta didik baru PPDB Jawa Barat tahun ajaran 2022-2023 untuk SMA, SMK, dan SLB akan serentak dimulai pada pekan pertama bulan Juni 2022. PPDB Jabar 2022 SMA, SMK, dan SLB ini dibagi dalam 2 tahap. Tahap pertama berlangsung pada tanggal 6 hingga 10 Juni 2022, sedangkan tahap kedua dimulai pada tanggal 23 sampai dengan 30 Juni 2022. Bagi calon siswa yang mendaftar SMA maupun SMK, mereka akan diberikan 3 pilihan, yakni melalui jalur zonasi, jalur prestasi, dan jalur perpindahan tugas orang tua. Lantas, bagaimana syarat-syarat lainnya pada PPDB Jabar 2022 ini? Berikut kita simak obrolan khas Sunda Brukbrak TVRI Jawa Barat. Pemirsa, tadi tos orang sakseni sasarengan tayangan khas di Ais Pangampi Brukbrak TVRI Jawa Barat ngeunaan ieu teh PPDB di tingkat provinsi Jawa Barat tos siap dibuka. Tadina dinten ayeuna oge ieu aya launching PPDB tahun ayeuna. Tah abi bade ka Ibu Dian heula. Kemudian itu naon anu di launching teh atau aya program anu anyar kah atau napinya PPDB biasa tapi ieu menjelang tangtosa endemik meureun gitu ya janten ieu teh urang kedah semangat deui atau tapi kumaha Bu Dian? Mangga, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten ngangge campurnya nganggo bahasa Indonesia. Asal ulah bahasa Arab. Bili diaminkeun. Mangga Bu. Janten anu dimaksa launching dinten ieu tadi itu adalah satu tanda ya bahwa PPDB akan dimulai, baru akan ya karena PPDB itu dibagi 3 tahapan. Yang pertama adalah tahap persiapan, yang kedua nanti ada pendaftaran tahap 1 dan yang ketiga pendaftaran tahap 2. Jadi launching tadi itu adalah mengingatkan bahwa sekarang ini harus sudah siap-siap begitu karena dalam kegiatan persiapan ini ada beberapa yang harus dilakukan baik oleh masyarakat maupun oleh sekolah asal dan sekolah tujuannya nanti di jenjang pendidikan menengah sehingga nanti pada saat tahap 1 pendaftaran nah apa yang memang harus sudah dilakukan di tahap persiapan itu sudah tidak ada lagi yang tercecer ya pada saat pendaftaran. Karena dalam tahap persiapan itu diantaranya adalah pembagian akun supaya siswa bisa mendaftar secara online begitu ya. Kemudian juga untuk dokumen-dokumen yang harus diunggah, harus diupload supaya nanti dipersiapkan sedini mungkin, tidak pada saat pendaftaran bersamaan ya.
Jadi dipisahkan masa untuk upload dokumen-dokumennya begitu. Baru nanti di minggu pertama Juni itu ya tanggal 6 tahap 1 baru mereka mendaftar begitu. Jadi launching ini adalah dimulai untuk kegiatan persiapan. Jantan launching natenya eta ngemutan. Ye, orang baris dibuka deui PPDB nya jantan. Naon wae persyaratan-persyaratanna kedah disiapkeun ya jantan kumargi ieu teh dina pekan kahiji terapi bingon kahiji dina sasih Juni nya bunya. Ieu tos dimulai tahap kahiji terus oge ke tahap kedua terus oge tahap katilu. Nah, upami ka Padui, ieu teh salaku ketua forum orang tua siswa atau Fortusis Jabar. Ningal tangtosa dina dinten ayeuna Pak launching ieu teh ngemutan atanapi ieu teh akan dimulai PPDB dina tahun ayeuna. Salaku ketua forum orang tua siswa kumaha ningal siap dibukana pemerintah Provinsi Jawa Barat. Jadi orang tua harus mempersiapkan diri. Terutama kan gini, banyak orang tua itu yang gaptek. Terutama ini kan ada 2 ya. Untuk perkotaan itu kan pakai daring, artinya IT itu menjadi andalan. Kecuali yang di pedesaan seperti misalnya Gunung Halu, itu mungkin tidak menggunakan teknologi IT, cukup manual, gitu. Terutama di perkotaan, jadi orang tua nggak usah canggung ya, bagaimana anak itu kan lebih pinter dalam hal memainkan gadget. Jadi harus banyak tanya, gitu. Apa-apa yang harus diupload tadi, ataukah harus mendapatkan akun, gitu. Jadi jangan menyesal belakangan tahu-tahu antara antri sebetulnya dalam rangka mendapatkan informasi sama mau demo. Ini kan nggak jelas. Itu yang selalu terjadi di setiap tahun, gitu. Karena ketidaktahuan. Padahal regulasinya, aturannya itu masih dari sejak SMA, SMK itu dikelola oleh provinsi, sampai hari ini Dinas Pendidikan Provinsi ini sudah maju. Artinya regulasinya itu relatif sudah mapan gitu loh. Gitu loh. Tinggal bagaimana rakyat, masyarakat itu sama-sama menyambut regulasi ini seperti halnya anak SMA melanjutkan ke perguruan tinggi. Kan nggak ada kisru, nggak ada apa, biasa semuanya. Gitu loh. Itu yang harus disiapkan oleh masyarakat, termasuk khususnya orang tua siswa. Gitu. Ini yang menjadi masalah setiap tahunnya. Nah, mudah-mudahan Jawa Barat, khususnya perkotaan ini udah memahamin terhadap aturan yang sebetulnya relatif tidak ada perubahan ya Bu Dian. Sedikit perubahannya. Gitu. Paling hanya berbicara tentang kalau misalnya aturan tentang kuota yang harus di launching setiap sekolah. Kalau kami menganggap bahwa masyarakat ya udah pentokin aja, habisin aja. Kalau kuotanya misalnya 360 ya katakan 360, jangan diumumkan 340. Jadi ada slot misalnya 20. Ini kan bahaya, bisa-bisa jadi penumpang gelap atau apa gitu. Jadi kalau ini kami Fortusis menganggap bahwa habisin aja kota-kota yang kayak gitu. Gitu. Di samping upami ningal dina teknologi ieu teh para sepuhna ieu teh ulah hariwang jantan upami urang ningal teknologi kumargi kan tos hampir 2 tahun sapertosa ieu teh murang kali ieu teh berkecimpungna sareng teknologi atanapi oge ngaliwatan daring jantan ti kawit diajar atanapi oge sabaraha ujian-ujian tangtosa ieu teh ngaliwatan daring jantan ulah dugi ka kumaha seueur wae tataros pilih sesat di jalan. Nah eta teras oge upami tadi oge nyarios jantan upami kuota di Fortusis mah kitunya dibentokeun we jantan difullkeun jantan teu aya istilah nama penumpang-penumpang gelap teh ya. Abi bade ka Pak Iwan. Pak Iwan, yes. Sakedap motong. Henteu sadayana daring tapi ya. Nuhun, teu sadayana daring. Nuhun, teu sadayana daring. Kumargi kan eta di anu Gunung Halu teh nya atanapi nah seuri. Oh, nya tebi mun tebi. Eta sinyalna oge darada susah gitu. Abi reuas ieu teh nya. Nah, jauh seuri di paling ditu aja gitu. Aya orang Gunung Halu rupina ini. Aya daring,
aya luring, Luring. abdi mah sok turing. Hei, sok beda deui. Provokator mah beda. Ayeuna abi pada ka Pak Iwan. Pak Iwan dia selaku Ketua Forum Aksi Guru Indonesia Terpivagi Jabar. Kumaha ningali ieu teh Provinsi Jawa Barat PPDB-na ieu siap dibuka. Ya. Upami ningali aturan mah optimis atuh. Karena nu ngari aturan mah tiap tahun oge saya hari aturan mah gitu. Tidak pernah ada aturan yang jelek. Ini profesor regulasinya selalu bagus. Nah, aturan mah. Tapi pesimisnya dina pelaksanaan. Nah, eta pelaksanaanna. Da Bandung mah riweuh. Soalnya mah neleng nengkung, gede gede, gede jangkung, gede sakola di Bandung. Inu tah sakola TK Bandung. Nah, karena mun urang ningali berita, lihat berita, tiap tahun berita pelanggaran PPDB tinggal ganti tahunna eta kene. Eta kene. Jadi yang harus kuat itu pengawasan nah, terhadap pelaksanaan aturan itu. Dan pelanggaran teh aya 3 pelanggaran ya. Nu sakaterang abdi mah. Nah, tadi tilu jeung tilu we. Ah, mohon. Hiji, 2, 3. Anu kahiji pelanggaran pra PPDB. Jadi sebelum PPDB teh kadang-kadang direkayasa kartu keluarga gitu. Kan lebih dekat untuk jalur zonasi kemungkinan diterima itu kudu pinter lah kadeukeutan sakola we. Kartu keluargana direkayasa dideketkeun gitu. Ada rekayasa ya berbagai rekayasa nilai juga direkayasa gitu karena rapot bisa saja kan. Prestasi. Nah, prestasi juga rekayasa aya ieu palsu gitu. Sertifikat palsu. Nah, sertifikat kendang pas tah ngendang teu bisa. Nah, jadi itu pra PPDB. Pada saat PPDB aya oge gitu pelanggaran-pelanggaran indikasi. Biasanya di oknum operator tah. Di SMP, SMA operator operator genep jadi salapan. Dibalik kan di mistik zaman baheula mah. Genep jadi salapan. Itu yang namanya pada pelaksanaan. Nah, selanjutnya pasca PPDB pelanggarannya eta yang disebut dengan titipan. Tapi saya menjelaskan dulu apa yang sampaikan Pak Dewi Subawanto. Sekolah itu harus menyampaikan kuota sebelum kenaikan kelas. Kumaha lamun dipinuhkeun 3 genep nu teu naik 10. Berarti jadi 40 genep per kelasna diprediksi. Eta mah masalah ke naik kabeh mah lainnya urusanana. Tapi diprediksi. Itu yang pertama, Kang. Yang kedua kan peminatan. Bukan penjurusan, beda penjurusan dijuruskeun ku sakola, peminatan milih. Kumaha mun milih IPA banyak, ada IPS sedikit, sakelasna pira kudu 7 kudu 8, maka harus ada istilahnya spelling tah. Spelling teh mun mobilnya, aya spelling. Lamun teu pakai spelling lempeng we terus. Jadi itu ada 3. Nah, oleh karena itu ketiga pelaksanaan itu harus diawasi. Siapa yang mengawasi? Di tingkat sekolah itu ada yang disebut dengan komite sekolah. Itu tong komite nu nitip pagar makan tanaman atau pengawas. Nu kedua ada pengawas pembina yang ditugaskan. Dinas. Di tingkat kota ada dewan pendidikan. Kalau di Bandung Dewan Pendidikan Kota Bandung. Sok heureuy Dewan Pendidikan kurang bicara gitu. Jadi harus banyak bicara. Persoalan PPDB harus betul-betul. Jadi orang yang jadi Dewan Pendidikan itu yang ngerti persoalan Kota Bandung tang ujung-ujung gitu. Termasuk Dewan Pendidikan Provinsi. Gitu. JB Dewan Pendidikan jarang bicara harus banyak bicara ketika PPDB ini betul-betul Anda kan representasi dari kami. Nah, jadi pemantauan selain itu tentunya pengawasan ya. Nah, semacam Pak Dewi saya ikut melakukan pemantauan terhadap PPDB ini. Kami dari Fagi dan kawan-kawan tidak bisa menghilangkan kecurangan, tapi meminimalisir gitu. Jangan terlalu, dan yang penting utang ngadadak beunghar gara-gara PPDB gitu. Nah,
Mobil-mobil kayak anggar we pitara teu naik-naik gitu. Datara gitu. Kada iklan dah. Siap. Penting anu nyumbang dana. Gitu kan kok. Siap. Tap. Abis kemudian kemudian tadi kan regulasi sapertosa aya anu robih sakedik tapi tepati mangaruhan. Memang regulasi naon sih anu rada robih teh? Janten regulasi anu robihnya kebijakan anu robih tangtos tujuanna kangge nyampurnakeun. Nyampurnakeun PPDB didasarkan karena hasil evaluasi PPDB tahun lalu gitu nya. Nah, tahun lalu itu ada kebijakan seleksi jalur prestasi nilai rapot menggunakan rumus kalibrasi. Nah, itu memang kebijakan dari pusat. Jalur prestasi nilai rapot itu menggunakan nilai rapot dan melampirkan ranking gitu. Tahun kamari teh di Provinsi Jawa Barat akhirnya menggunakan seleksinya itu menggunakan perhitungan nilai rapot menggunakan rumus kalibrasi. Ternyata tahun kemarin ya cukup merepotkan, terutama di SMP atau MTS, calon siswa yang akan masuk ke SMA atau SMK, ranking itu sudah tidak ada di kurikulum 2013 itu. Sehingga tahun ini seleksi jalur prestasi nilai rapot tidak menggunakan rumus kalibrasi ranking, tetapi melihat total nilai rata-rata tiap semester dari semester 1 sampai 5. Itu kan perubahan ya. Salajengna oge kangge jalur afirmasi ti keluarga ekonomi tidak mampu. Mohon. Eta aya nu namina penyaluran. Janten ngawitan siswa ti keluarga ekonomi tidak mampu tiasa milih sekolah sakumaha tahun lalu ya. 3 sekolah pilihan. 2 SMA negeri, 1 swasta. Anu ngawitan diseleksi heula ku sistem IT berdasarkan jarak terdekat dari rumah domisili ke sekolah yang tuju. Nah, kalau nanti di pilihan 1, kedua, ketiga tidak lolos, nah nanti akan ada rapat koordinasi. Yang dikoordinir dikoordinir ku kepala cabang dinas berkoordinasi dengan para kepala sekolah SMA negeri sareng swasta. Janten eta teh sesana pangintennya anu teu ditampi melalui sistem disalurkeun ka sakolah-sakolah. Janten mah ya istilah siswa keluarga ekonomi tidak mampu ya teu acan kenging sakolah moal gitu insyaallah ya. Kumargi aya rapat koordinasi eta. Terakhir eta perubahan kedua. Perubahan katilu kangge SMK. SMK aya jalur prestasi nilai rapot anu dibagi deui disebat jalur persiapan kelas industri. Nah, eta ge tahun kamari benten. Tahun kamari mah aya persyaratan nilai minimal anu kedah dipenuhi. Nilai nate kedah 80 kangge mata pelajaran tertentu. Eta tahun kamari aya nama teu aya nganggo nilai minimal. Tapi ditinggal nilai rapot 5 mata pelajaran inti. Janten eta teh mangrupi bahasa Indonesia, matematik, IPA, IPS sareng bahasa Inggris. Tah, anu 5 semester teh dirata-ratakeun, lajeng dikalikeun bobot. Aya bobot tergantung bidang keahlianana sareng program keahlianana anu dipilih ku siswa. Janten aya bobot. Janten nilai rata-rata teh dikali bobot nembe dijumlahkeun eta nu bade di peringkatna. Kirang langkung 3 pokok ya anu robih teh nya anu sanes nama persyaratan-persyaratan sakediklah panginten aya pangiat gitu. Tah, penyempurnaan eta sosialisasina kumaha tah ka barangkali atanapi ka para siswa-siswa, atanapi ka para sepuh siswa eta Bu. Kumaha eta sosialisasina kumargi kan ieu kedah anu dijumlahkeun, tah aya nu kalibrasi deui, atanapi oge rata-rata teu aya tapi aya 5 mata pelajaran pokok anu dia jumlahkeun heula tah engke dikali bobotna teras oge engke ningal kumaha istilah nama kemampuan atanapi oge kahoyong eta siswana. Ulah dijawab pula nya banyak sakedapnya. Urang heula sakedap tah pamirsa. Urang baris ngeunaan masih kene PPDB. Kumaha koordinasina saur Fagi nya. Engke urang baris ningal koordinasi numutkeun Fagi. Ulah ka mana-mana tetap di Bruk Brak.
Hatur nuhun pamirsa masih kena ngabadungan bruk-brak ayeuna masih kena ngangkat jejerannya eta PPDB Jabar 2022 SMA, SMK sareng SLB siap dibuka. Tah, jadi kan saat acan reureuh ieu teh kumaha koordinasi numutkeun Fagi ulah dijawab heula. Kemudian heula teh penasaran pamirsa kumaha saeusa koordinasi numutkeun Fagi teh. Nah, kemudian kumaha cara sosialisasi kumargi kan aya 3 pokok regulasi anu tangtosa aya parobihan tapi ieu teh niatna nyaeta nyempurnakeun. Anu tahun kamari aya ayeuna disempurnakeun kumaha Bu sosialisasina? Mangga janten sosialisasi tingawitan Disdik itu bertahap gitu ya. Disdik gaduh 13 cabang dinas wilayah. Nah, di masing-masing cabang dinas wilayah engke oge aya sosialisasi oge ka pengawas, di pengawas ka kepala SMA, SMK, SLB. Nah, dibantos ku pengawas sareng kepala sekolah SMA, SMK, SLB, lajeng ka para SMP sareng MTS. Nah, di para SMP MTS itu dilajengkeun deui ka sepuhna anu kelas 8 gitu. Margi kan sasaran utaminya sepuh kan anu kelas 8-nya anu bade ngalajengkeun ka menengah, pendidikan menengah. Saja bidik itu tangtos sosialisasi oge ngangge berbagai media. Aya televisi, aya radio, YouTube, rupi-rupi media sosial ya. Tangtos jantan insyaallah panginten ngangge berbagai media sesuai sareng keberagaman kondisi masyarakat rupina gitu. Siap. Kalebet di lebet eta ge aya aparat nu diulem di kecamatan, kelurahan gitu nya. Margi pakait oge sareng dokumen kependudukan, dokumen ketidakmampuan, aya ti Dinsos, aya ti Disduk Capil gitu. Jantan margi seueur naon teh dokumen anu oge asalna diterbitkeun ku instansi sanes, jantan sosialisasi ge ngalibatkeun aranjeunna. Siap, kemudian Pak Dwi, kumaha regulasi tadi kan 3 dan jantan pokoknya punya. Kumaha ta numutkeun ketua forum orang tua siswa atau tos aya laporan ti orang tua siswa kumaha ieu teh carana ieu asa kan upami dinas ningalna tangtos nyempurnakeun kitu nya. Utamanya kan gini, apa namanya? Jumlah negeri dan swasta. Ini kan apa ya kalau dibilang kalau misalnya masyarakat kita itu negeri minded, sekolah yang ada itu kurang. Artinya negara tekor gitu ya, pemerintah. Nah, ini tinggal dinas pendidikan bagaimana memberikan informasi kepada orang tua bahwa sekolah negeri dan swasta itu sama. Tinggal kriteria swasta itu yang kayak apa? Apakah yang terima BOS itu akan diperlakukan sama? Apakah terima apa BOPD provinsi gitu loh. Hal yang kayak gitu itu perlu diinformasikan kepada masyarakat sehingga betul-betul masyarakat itu terima utuh informasi itu. Jangan begitu masuk ke swasta tahu-tahu yang namanya pungutan itu masih ada. Walaupun swasta hakikatnya kan hidup dari masyarakat. Gitu loh. Tapi ini kan kalau memang negara pemerintah menjamin, di sisi apanya yang dijamin kan gitu. Apakah tadi bosnya gitu. Kalau masih ada pungutan itu akan ditarik misalnya bosnya ataupun BOD-nya gitu yang dari provinsi itu. Itu yang menjadi kunci sebetulnya sehingga masyarakat nggak hariwang, nggak takut. Jadi sekolah di SMA negeri kota maupun pinggiran tuh sama. Itu yang perlu diinformasikan kepada publik. Tapi salamieu kumaha sosialisasi ti dinas ka tangtosa ieu teh ngeunaan misalna SMA anu negeri sareng anu swasta teh sami. Sangat kurang. Problemnya sampai hari ini kami suka mendampingin beberapa orang tua siswa gara-gara misalnya pada awalnya itu memang dibebaskan, tapi di tengah jalan harus orang tua tanda tangan sebuah pernyataan gitu yang isinya yaitu tanda kutip semacam kayak partisipasi masyarakat gitu atau pungutan, sehingga di tengah jalan mau ulangan nggak bisa, di akhirnya ijazah ditahan gitu. Hal-hal yang kayak gitu yang sering terjadi.
Nah, ditambah kalau betul-betul kebijakan provinsi itu membebaskan berbagai pungutan ataupun biaya yang timbul dari masyarakat, itu yang harus disosialisasikan. Nah, di forum orang tua siswa tos istiana ngalapor antara pintu ka dinas kumargi misalnya aya tanda tangan di tengah jalan atau napi ijazah anu ditahan tos ngalapor terus oge kumaha respona? Akhirnya kami memberikan solusi parsial. Artinya kami mendampingin orang tua, coba dialog dengan kepala sekolah swasta itu. Nah, habis itu baru kita bawa yang namanya pergub, peraturan gubernur bahwa ada larangan-larangan. Kita copy, kita sampaikan kepada kepala sekolah, baru kepala sekolah memberikan solusi. Mohon, Pak Dwi, ditahan heula nya Pak Dwi, ieu kumargi tos aya anu ngiring aup dina telepon bruk-brak. Urang sapala, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Herlan kumaha damang? Ini tos apa? Saya alhamdulillah Kang Iko. Siap, Pak Herlan engke upami tiasa sonton televisi da di alitan, engke mung tiasa di telepon unggulnya sontonanya. Mangga langsung wae patarosana Pak Herlan. Ya begini kepada semua narasumber bahwa sekarang ini kan sudah memasuki wajib belajar 12 tahun khususnya Jawa Barat, mungkin umumnya di seluruh Indonesia. Di tempat tinggal saya atau kami masih tertinggal dalam bidang pendidikan, agama, ekonomi. Wah. Bentar, mohon Pak Herlan, Pak Herlan ke telepon deui nya di KBB, mohon. Ieu kumargi di Kabupaten Bandung Barat. Mohon ieu teh sobatna pisan bruk-brak, sobatna teh Peri Jawa Barat pokokna namanya. Pokokna mah intina teh sapertos teh tos wajib belajar kedah 12 tahun, Bu. Tapi di daerah Pak Herlan, pami tempatnya Kabupaten Bandung Barat masih kede tinggalin gitu. Tah kumaha ieu teh kedahna ti wakil pamarentah? Tinggalina maksudna kumaha ye? Tah sapertos sama tinggalina sapertos tadi Bu kaputus we sinyal teh. Eta we contona we Bu. Mohonnya masyarakatnya tertinggal. Mangga salarasnya kan dari Disdik sendiri kalau kita data memang lulusan SMP jumlahnya itu belum sebanding dengan daya tampung kalau berharap di SMA negeri ya. Kalau dibandingkan itu jumlah sekolah negeri dengan swasta, negeri itu hanya kurang lebih 40-46% gitu ya. Jantan selebihnya kan masyarakat kedah paham bahwa kedah nampi upami misalnya teka tampi negeri wayahna ka swasta gitu ya. Nah swasta sendiri sebetulnya regulasi tentang pendidikan yang harus bermutu itu berlaku untuk negeri maupun swasta gitu. Aya nu namina standar nasional pendidikan 8 standar nasional. Itu peraturan menteri kangge nangtoskeun mutu sekolah itu sebetulnya berlaku baik negeri maupun swasta. Janten upami di daerah-daerah tertentu memang tidak ada negeri karena terbatas begitu ya. Belum di Jawa Barat juga belum setiap kecamatan ada SMA SMK begitu ya. Wayahna panginten ngangge negeri swasta heula gitu da swasta oge dituntut untuk memenuhi mutu oleh pemerintah itu. Kalebet regulasi PPDB oge salaresna berlaku kangge negeri sareng swasta. Gitu janten dina regulasi PPDB oge memang tadi panginten nyambung ka anu didugikeun ka Mas Dwi nya panginten aya katangtosan sararesna sekolah-sekolah yang diselenggarakan oleh masyarakat artinya sekolah swasta penerima dana BOS dari pemerintah pada saat PPDB itu memang tidak boleh dikaitkan dengan keuangan misalnya pendaftaran PPDB kedah mayat eta kengeng eta teh. Kalau perkawis uang mah nanti saja setelah diterima ada rapat dengan orang tua siswa. Nah, di situ dibicarakan kadang.
Jangan baru juga mau daftar sudah dikaitkan dengan keuangan. Apalagi sekolah itu penerima dana BOS itu memang tetiasa gitu ya. Anu negeri sami PPDB mah tidak boleh dikaitkan dengan keuangan, penjualan buku atau napi seragam. Apalagi negeri kan pada umumnya sudah menerima dana BOS ya. Nanti itu sih urusan nanti setelah diterima, setelah ada rapat dengan orang tua siswa. Nah, namun kalaupun ada misalnya sekolah tertentu yang tidak seperti itu ya kami prihatin ya, karena regulasi itu tidak membedakan ini untuk swasta, ini untuk negeri. Rupinak itu. Mohon. Siapa tuh Pak Elan oge di antosnya tetapi oge pamirsa TVRI Jawa Barat. Ia tiasa ngiring interaktif di 540 genap-genap 77. Mangga ieu teh ka sadayana pamirsa TVRI Jawa Barat ngiring aup dina brukbrak danget ayeuna masih kene ngadaan jajarap PPDB Jabar 2022 SMA SMK sareng SLB siap dibuka. Mangga interaktif di 540 genap-genap 77. Abi bade ka Fagi. Tah Pak Iwan kumaha ieu teh ningal tah koordinasi. Kayak harus diketahui oleh masyarakat ada pembagian kewenangan pendidikan. SMA, SMK, SLB itu bagian provinsi. SD, SMP, kota kabupaten. TK, kota kabupaten. Sehingga koordinasinya harus bagus antara provinsi dengan kota kabupaten. Bagusnya itu seluruh kepala dinas pendidikan kota kabupaten dikumpulkan, dijelaskan kemudian sehingga tidak terputus. Nah, karena pemerintah kota kabupaten itu disdik kota kabupaten bukan bawahan disdik provinsi. Nah, itu jadi harus jelas, jangan sampai tidak hanya mengandalkan tadi Bu KCD kepala cabang dinas, tapi langsung nanti biasana ari kepala sekolah mah nurutna ka dununganana. Ari kepala KCD malah dunungan saya cenah gitu, tapi langsung instruksi. Dia harus betul-betul. Jadi betul koordinasinya gitu. Dan tentunya pengawasannya harus betul-betul juga. Kadang-kadang pengawas itu pengontrol, jangan koordinasi. Datang ke sekolah, kopi, rokok, duit, dan nasi. Koordinasi. Jadi ada koordinasi tak eta. Kopi, saya pernah jadi pemantau datang, Pak, itu kopi, rokok. Aya deui hiji deui tadi, bos. Beres pemantauan, bahanan ongkosan suguhan. Astagfirullahaladzim. Nah, jadi satu lagi, berkata dengan Pak Wanto, tolonglah siswa-siswa miskin daftar lah ke negeri. Tong kena kieu, bima langsung ke swasta. Nah, karena begini, khusus Kota Bandung nih, aya bantuan keuangan buat siswa SMA dan SMK yang warga Kota Bandung. Jadi anggaran dari APBD Kota Bandung dititipkeun banke ka provinsi. Tapi anu dibantuan teh anu disalurkeun teu lulus ka negeri. Jadi lu langsung daftar ke swasta mah taraya tidak dibantu. Nah, karena datanya berdasarkan data yang jadi masuk ke sistem. Ya, jadi maksud saya sok daftar ke negeri. Walaupun nilainya kecil dan oke, yang mudah-mudahan di tempat diterima di negeri. Kalau tidak di swasta, karunya sekolah swasta oke mun tidak daftar ke negeri mau dibantuan ke pemerintah untuk SMA. Nah, jadi namanya bantu. Jadi begitu Pak Dwi. Ya. Saya sarankan pada kesempatan ini daftar ke negeri lah gitu. Sugan we katarima dan kira mun teu katarima pasti tarima di luar negeri. Swasta. Juaranya di dalam negeri teu diterima, di luar negeri diterima. Plus 62 bisa gitu. Dalam negeri teu diterima tapi di luar negeri diterima. Siap. Jadi itu. Jadi harapan kami pemerintah kota kabupaten tadi termasuk Pak Herman. Dengan utarusin Pak Herman teh. Pak Herman. Tidak layak itu sarana prasarana SD SMP atau SMA. Pami SD SMP mah Pak Bupati we protesna. Pami SMA SMK Pak Gubernur gitu. Kan orang teh kudunya ka dulur, hade ka batur, tapi pancet dina aturan. Dina galur. Pak Gubernur. Dina ur. Alhamdulillah, ada bener akhir-akhirnya. Untuk koordinasi teuing. Atau lebar Fagitos ka dia koordinasi we jeung koordinasi, bos we jeung bosnya. Aduh. Siap, mangga.
Atau manganya ieu paheran atanapi oge pamirsa TVRI Jawa Barat di mana bae mangga yang giring interaktif di 540 genep-genep 77 mumpung ieu teh sepisan ayeuna tilu narasumber anu tangtusa berkompeten di bidangna ieu mangga tiasa ditaroskeun mangga interaktif di 540 genep-genep 77. Budian ieu dina tahun 2022 sarasa persyaratan teh naon wae sih? Oh, mohon mangga. Kemarin kan ieu bade persiapan. Mohon. Persyaratan aya nu mangrupi persyaratan umum ya, umum hartosna siswa bade milih jalur naon wae sami ya. Di antawisna anu kahiji kedah nama aya ijazah ya atanapi surat keterangan lulus. Tapi kumargi di SMP teu acan pengumuman tiasa nganggo sementawis kartu peserta ujian sekolah gitu ya. Anu kadua kartu keluarga. Nah, kartu keluarga teh upami bade nganggo jalur zonasi tehnya minimal tos menetap satahun di domisili eta teh gitu ya. Dibuktoskeun ku naon tah Bu? Minimal satahun eta. Ditinggal engke dina tanggalna di janten engke ku panitia teh dicek ya, diverifikasi kaleresan engke data PPDB oge link sareng data kependudukan di tingkat pusat ke Disduk Capil pusat. Punten ya. Bu, janten tak aya isiana sahur tadi Ketua Fagi, janten mepet-mepet giringan ke kartu keluarga mana. Janten ieu ayeuna mah tos ngaling ka Disduk Capil kota kabupaten, tos ditinggal ieu teh istilahna mah ti taun sabaraha anjeunna lebet ka kartu keluarga eta. Mohon gitu ya. Biasa diakalan tapi. Oh, dah sedangkan masih kena tes dikoordinasikeun. Masya Allah. Lanjut Pak. Jangan ari perkawis kartu keluarga mah itu kan kewenangan Disduk Capilnya aturanana. Disdik mah teu ngatur-ngatur eta mah. Mohon. Mung ieu mah mangrupi persyaratan ti nasional ti pusat kedah minimal 1 tahun tos domisilina. Oge ngemutan kangge kartu keluarga teh kedah dicek heula atau sinkron teu acan datana sareng data Disduk Capil pusat gitu nya. Tiasa eta ka Disduk Capil setempat naros ngecek gitu ya. Atanapi oge aya naon teh di website kangge ngecek kartu keluarga abdi teh tos sinkron teu acan datana gitu ya. Janten aya Sidatuk namina teh Sidatuk Jabar nya. Panginten ke di tiasa di informasi sosialisasi oge dugi tiasa nu utami nama cek heula kakak ka Disduk Capil gitu. Salajengna kangge anu masih umum ya KTP orang tua ya. Anu khusus upami tangtos ya nu bade nganggo jalur prestasi kada disiapkeun. Mangga Bu punten dipotong heula ku margi teh urang azan magrib heula ka Kota Bandung sareng sakitarna. Mangga. Atur pemirsa masih kene ka Bandung bruk-brak wilujeng ngalaksanakeun salat ibadah maghrib ya. Tangtosa ieu teh teu karos ayeuna tos dina panungtung pisan acara bruk-brak danget ayeuna sapertosa teu ieu nya teu cekap sa episode. Nah, kemudian ieu singkat teh kumaha pasyaratanna teras oge ieu tiasa ditinggal lengkap di mana teras harapanna kumaha ieu teh dina PPDB 2022. Mohon mangga janten persyaratan anu khusus upami bade nganggo jalur prestasi berarti piagam kada disiapkeun terutama anu berjenjang. Upami bade jalur anu keluarga ekonomi tidak mampu berarti dokumen-dokumen anu nunjukkeun dian anjeunna teh keluarga tidak mampu. Salajengna anu kangge jalur prestasi nilai rapot tangtos nilai rapot. Perpindahan tugas orang tua panginten serat tugas di atasan sepuhna. Anu langkung lengkap deh panginten tiasa ditingali di website PPDB, tiasa di sakola nu bade dituju, tiasa ngawitan naroskeun tiasa atanapi di SMP asal gitu ya. Rupina langkung lengkapna panginten tiasa di sakola nu bade dituju. Mohon harapanna kumaha PPDB Jabar 2022 ayeuna? Tangtos harapanna setiap sepuh orang tua siswa mendaftarkan putra-putrinya sesuai dengan kondisi putra-putrinya. Katiasa naon atau hal yang lebih mendominasi apakah prestasi, apakah jarak rumah, atau ketidakmampuan dalam ekonomi atau napi naon disesuaikan putrinya, tidak memaksakan kehendak dan SMA negeri maupun swasta atau SMK negeri maupun swasta
sami wae. Siap. Atur nuhun Bu Dian. Pak Dwi. Ya. Kumaha ieu harapanna dina PPDB harapan 2022? Pertama PPDB 2022-2023 ini berjalan sesuai dengan regulasi, konsisten terhadap aturan para penyelenggara, termasuk kalau perlu ya, apakah tapi saya yakin ataupun teknologi yang dipakai itu nggak perlu di-upgrade, tapi masih mampu untuk melayani bahkan jutaan masyarakat kota Jawa Barat gitu. Jadi utamanya ya konsisten terhadap aturan. Terus juga kedua, orang tua ya harus rela bahwa aturan ini memang sudah bagus gitu loh. Jadi nggak perlu berbondong-bondong lagi. Misalnya harus ada jalur demo gitu ya. Itu dikurangin itu. Karena apa? Aturan ini kan sudah berlangsung mungkin tahun ketiga ya. Iya, betul. Karena provinsi memang menyelenggarakan baru tahun ketiga. Saya pikir orang tua memang harus mau belajar tentang apa yang diamanahkan dalam aturan. Khususnya peraturan gubernur nomor 29 kalau nggak salah yang dipakai oleh Dinas Pendidikan. Ya. Gitu. Di samping amandemennya Perubahan. gitu. Saya pikir itu yang perlu dicermatin oleh orang tua. Gitu. Jadi nggak perlu cari jalur titipan dan seterusnya gitu ya. Jadi PPDB dari pembukaan sampai penutupan ikutin gitu. Apa adanya gitu. Habis itu silakan nanti kalau memang mau misalnya memaksakan kehendak, itu saya pikir ada MBS ya. Jadi manajemen berbasis sekolah. Jadi mahalnya biaya sekolah. Kan gitu. Itu kewenangannya mungkin ada di kepala sekolah, tapi bukan pada saat PPDB. Jadi pasca itu silahkan. Mungkin itu yang mungkin ini. Sehingga PPDB ini memang kewenangan dari provinsi, artinya dinas, bukan kewenangan manajemen sekolah. Gitu. Saya pikir itu yang harapan kami di tahun 2022-2023. Mohon berjalan gitu dengan regulasi anu aya. Ya, siap. Pak Iwan, kumaha ya? Saya sedikit lah, ada 3 hal. Tiga deui. PPDB itu harus komit. Semua masyarakat komit. Yang kedua harus konsekuen. Yang ketiga harus komitmen. Jadi komitmen, konsekuen, dan konsisten. Matakna komit yang komitmen non Konsisten, Ang. Jadi komitmen, konsisten, dan konsekuen dari seluruh pelaksana, panitia, peserta 3K. Tambah hiji deui kudu aya koordinasi dari seluruh. Itu saja dari saya cukup. Dengan 3K aja ini akan selesai, akan baik jika semua masyarakat panitia melaksanakan 3K. Cukup kan? Siap. Hatur nuhun Bapak Iwan saku Ketua Forum Aksi Guru Indonesia Jabar. Tas oge hatur nuhun Ibu Dian saku Wakil Koordinator PPDB SMA, SMK sareng SLB tingkat provinsi. Tas oge hatur nuhun Bapak Dwi Subawanto saku Ketua Forum Orang Tua Siswa Terapi Fortusis Jabar anu tos swing didangat ayeuna urang ngawangkongkeun ngeunaan PPDB Jabar 2022 SMA, SMK sareng SLB anu siap dibuka. Mugi wae kita antose teh para sepuh-sepuhna ieu teh hayu urang sumangat kumargi tadi tos di launching dina dinten ayeuna mugi wae dina minggon kahiji dina sasih Juni teh tangtosa persiapan-persiapan tas oge pendaftaran terus oge alur-alurna ayeuna tos dipilarian heula kumaha carana ningal dina websitena Distrik Provinsi Jawa Barat atanapi dina SMA anu baris 7 atarapi oge dina asal sakolana. Pasti informasi-informasi lengkap mugi wae tangtosa murang kalihna oge ieu teh tiasa support ka sepuhna oge henteu maksakeun kumaha ieu teh kahoyongna dina murang kalihna. Anu pang pentingna mah tangtosa ieu teh koordinasi. Ya. Koordinasi sareng sakola maksudnya gitunya. Mugi wae engke teh tangtosa ieu teh PPDB 2022 pelaksanaanna aman, teras oge lancar. Naon anu dipikahoyong ku murang kali teh tangtosa anu diidam-idamkan ieu teh sakola-sakola di mana bae tangtosa mah sami wae. Negeri sareng swasta sami wae. Bangsa kitu tangtosa bruk-brak dina dangat ayeuna sim kuring Frederico ngaturkeun nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.